Geningan si ibu aya di dieu kamana wae asa tos lami teu penat pan abi teh sibuk ka ditu ka dieu kamari ge di Gunung Leutik minggu payon rek ka Gunung Gede uluh geningan mah ada bu tatangga di dieu mah garoreng bileurna teh nah kumaha kitu manya ka abi geura nyebutkeun nu gelo teu waras cenah maknya nu gelo buukna rapih kieu nya make up abi ibu tingali meni geulis kieu kan nya baju abi ge tingali jeung ibu mah alus keneh ieu ibu rezeki nomplok naon itu rezeki nomplok kedapnya iya bu rezeki nomplok rezeki nomplok iya orang kieukeun bu tah aduh iya meh geulis geulis pan kela ada jenengan ibu saha ibu pan abi teh Sailor Moon teh ya dengan kekuatan bulan aku akan menghukummu aduh Abah? Abot pisan itu bu. Ternyata lu ngagegeh di ieu teh aralimun ngali bu. alah kumaha tuh abi sareng kulawargi Kieu bu, wayahna ibu sareng kulawargi anu ngelehan. ngelehan kumaha bah Mun wayahna ibu sareng kulawargi anu ngalih ti ieu bumi. Duh, nanaonan atuh ngonang abah ari kitu mah. Pak, nila lieur kieu. Minum obat atuh nyi ari lieur mah. Lain lieur ku penyakit, Bapak. Lieur ku kalakuan si Ujang. Eta incu Bapak. Tuh kudu dipikiran atuh si Ujang mah da geus gede ieu. Lain kitu, Pak. Lieur ku pamentana. Kek. Nah minta naon gitu. Menta dipangmelikeun motor. Keur sakola ngomong nama. Bener barudak ayeuna mah manja. Manja kumaha gitu, Pak? Sakola kan ini 1 kilometer. Dar hayang kana motor. Ye, baheula Bapak mah ini ka sakola 15 kilometer teh leumpang. Tuh tinggal hasilna. Naon kitu hasilna? Iya tuh lilinian. Mang Agus Mun juragan, enak juragan. panganterkeun hayamnya engke Mun. sonten Mun. hayam anu di kandang tuh. Oh, Ya. mun. Tah eta kira ieu alamatna ya. Tah, ieu alamatna. Kade ulah salahnya. Siap juragan. Nuhun ya, Mang. Mangga. A few moments later. Mang Agus. Mang Agus. Ih, Mang Agus. Aya naon, Neng? Itu hayam lepas dina kurungna. Tenang atuh, Neng. Dah hayam moal ka mana? Dah. Alamatna gak aya di Mamang.
Ngador-ngador kari tanungan dung bodor. Ngador-ngador bari ulin jeung ngabodor. Ngador-ngador tolohe harsok ngabanyol. Ngador ulah osok dar derdor. Ngador kari tanungan dung bodor. Ngador bari ulin jeung ngabodor. Ngador tolohe harsok ngabanyol. Ngador ulah osok